nyaring kongkonan tetani meniki tua ya ring kongkonan kang cep menika wis menuh gak lawan. Cidede damang ce. Saya kang cep situ si A teh rek miang kemana-mana teh meni cara bebeja atau mana meni ngawea atau meni si gak atau kuotaan kau mah pada kuah bebeja soli bere kuota mah kau beda tuh ing meni begitu ya teh asa begi renggang. Cep, cep, nang mang. Tah tinggal kunci cepet tanggungnya. Nya cepet tang mang resep abi mah. Kobok kunci kira. Ayo mang kumaha kawewe teh kawas kana naon mah kejeung di kobok. Nih. Padahal mah geus nyarios. Nyarios lah ka ateh rek angkat-angkat teh pada ateh mah geus nyadiakeun. Sarapan heula, lain sarapan heula, lain naon bisi lebet angin. Lebet angin geuningan sok aheh menta dikerik. Kerok. Dikerik. Dikerok. Dikerik da leutik. Aduh, meni Maka jeng bare angkat ka melajang tengah segala rupa. Iya meni atuh abdi ngiring bonceng meni hayang meni yang penak jeng jorokan anoma. Jorokan anoma bejana ke cina rambut na ke di blow. Wey, banyak ketut kaca di blow. Jaman kiwari dagingan jorokan ngabitan jorokan anoma kapungkur upami di para sesok di garis-garis di sisi nate. Disebit. Tak eta disebit. Ini tuh ramos bos gitu si AA meni anak ama meni gitu padahal itu di parasola marah ken kuateh di bere miring mang lain mang kita kasih aja iya cendede nabi meresip itu ang dan gitu na mang ketegangan gitu ya likun aja incak tinggal di tingkat karket dia yo. Emang teh amak ya teh. Nah pake amak. Cacakan teu dahar ngadahar daging domba ge emang langsung darah tinggi. Ya nah kunaon. Geuleuh teh ka eta teh geuleuh. Eh ulah kitu mang ka Bogoh teh. Pan bade ngiring saurang atuh ajak ku mang. Teu cap. Aya tumak namu tumak cap. Kunaon? Urang tumak dadana tuman. Ulah kitu mang ka wewe teh. Kang meningkang mah meni keras kitu. Kabina-bina teuing memang na abi teh pareman mah geus rek ditumak segala rupa. Apa na teh pacara aa tuh ama meni kitu aa meni bidang kitu eta dada aa. Aduh. Aduh nyiga sia. Nyiga sia. Cep, lah. Teu aya rantai pergi gogog. Bare naon? Borokot geura tuman. Geuleuh. Ulah kitu mang ka istri. Ulah kitu ka kaum wanita teh kudu dihargaan. Kapan kaula teh kaum wanita? Kaum halus, kaum wanita makhluk halus. Makhluk halus megaib. Ha kudu pon kudu dipikanya ah. Teu cara aya kahayangna. Ini teu kuat kabina-bina teuing. Sakitu lobas sasaling kerana meni teu kaup aya nu poek meni nih. Ce. Tong diomong-omong di dia tuh aja dede. Ih, lamun namun ayah di nopoik tepan aja mah sok nangkep, sok ditungtun, tapi si Tita jong apaan aja teh kotoken. Ih, lamun ditutup. Lain hari ce dede resep apa hancip naon ite, tina naon nana. Abdi mah resep na teh, lepas ku gagah perkakas na. Perkasa. Gagah perkasa, lain perkakas. Tak eta, meni, wacawade nana. Resep, abdi mah resep pisan. Ya malamun ce, ya malamun ya. Lamun pan ini pada ka juragan Gatot Kaca nih. Nya. Oke teh juragan Gatot Kaca teh lamun jeung bahancip. Tah, kabeneran we ieu mah. Juragan Anung Gatot Kaca teh buguheun ka euceu. Bade milih hancip atawa milih juragan Gatot Kaca? Nya pasti ge milih hancip. Naha? Ih, teu harayang teuing euceu dipika bogoh ku wajah encep. Kapan besi Gatot Kaca mah besi meureun eceut teh ditinihan teh modar. Teu hayang teuing. Eh ieu mah kieu mah lamun aya juragan Arjuna, mending milih juragan Arjuna atawa hancip. Ari juragan Arjuna mah encep lebay. Nyariosna geuningan kitu popo Mas. Nyai
bojo akan. Salah ngomong nato. Kapan kitu kitu pan cina sora di semerke. Ngomong masalah sora, ya mah cerek milih Hanjip atau milih Arjuna? Milih Hanjip. Tuh mah Hanjip tinggalkan. Jeng Arjuna wae milih mang. Ih cep cepat tuh cep alah. Hey, awe. Ari sia awe model naon sih teh? Keturunan naon sih teh? Mun ditibunang di mung-mung aing teh sih teh. Di sia teh lamun ti di kobok batur sih teh aing tetep setia sih teh. Sia teh meni mieun di kobokan teh atuh. Neng kumaha kumaha teh di layanan wae kumaha. Aduh meni engkang mah meni kitu meni kitu-kitu wae ge meni janten etangan ini padahal mah. Meni janten etangan kitu-kitu padahal. Ya, urang pilih wae na mah. Jeng juragan Arjuna imannya teu alimen. Kumaha sareng juragan Batara Kresna ta? Lamun juragan Batara Kresna ya milih leuhungkeun ka Neng, milih Kresna atau milih Hanjip? Tetep abdi mah bade milih Hanjip. Ari juragan Batara Kresna mah tersep eta teh jalmi cidera jalmi cacat. Nah, geuning mampahna ge tangah. Tangah we tar tungkul geuni. Yai, kita tangah kita kita tidiri pak dong ting dong pak tidiri pak dong ting dong tayi. Gitu makan gente. Ulah ciciri hilan meni. Jemalah orang tangah apa ya bayar. Cep, nama, nama tuh. Naon? Kamu lajang tengah sih emang? Gela mang cicing lah ya. Ongkos kan ah. Gela, hari ini malah mun kebenaran ya. Juragan Bima panjangku gede. Mending juragan Bima atau milih Hanjip? Ah, anger abdi merek milih Hanjip. Si AA Hanjip melemes panangan aja tengangup kuku pancanaka. Itu mah ih gila, gila. Ini kuku pancanaka. Ih, meni hariwang. Sieun perih. Perih kana batin kana batin ge perih. Sieun kuku pancanaka mah moal-moal. Kang AA abi mah bakal satia ka atong sieun, tong sieun. Nyingka ka dusya. Nyingka taya lingis teh. Kamu naon? Urang dagor pun ka lingis kumaha kumaha geus teh. Kan eta juragan Bima ieu mah lamun kaparengkeun we yeuh. Ti Astina aya Dorna. Bogoheun ka Eceu. Bade milih mana? Anger milih mah anger kene ka Hanjip. Ni eta mah rada cunihin. Bujeng-bujeng ka jalmi. Bujeng ka jalmi kapan kaula teh kapungkur oge kantos ka asupan Dewi Lotama. Samarukna teh widadari. Mang, Mang. Ieu hari mang teh sadar ieu kumaha. Cep atuh cep lah. Ieuh, cep teh tingali teh katingali mang ti kakerket ieu teh. Aing sumban teh tiris mang teh. Ih, sidik goloh ti kakerket ge teh. Sumban teh tiris mang teh tadi teh. Deh. Nyingkah-nyingkah ka itu kok kasih tukang si Mang Cep lah. Nyingkah-nyingkah ka itu. Ih, meni kitu ganas pisan ka bina-bina teh lalaki mah daeki wari. Ke ganas tawa gedang itu nya. Ganas Cep rada haseum. Ai gedang mah teh aya haseum namung pae tungkul. Kudu apa? Meni nyieun dicang kudu. Amit-amit. Ih, AA mah meni teh beunang dipikanya. AA mah teh beunang dipika deudeuh. Cicing-cicing lidinya. Cep. Lan. Mang rek kamelajang tengah teh ya. Yeah. Jadi kieu ieu teh mang teh sareusna mah da ai hese teh ngucapkeun ge teh. Mang teh rek miang kamelajang tengah teh nyaeta ai kudu leumpang ka ditu ge piraku nya. Nya teras. Wah, meureut teu ngobleduk mah bitis ye. Ku tebih sep. Tebih mun. Jadi emang berangkat kamelajang tengah teh pamie mah nyambut kenaran ah cep. Oh, namut naon mang? Kitu ge. Eta geuningan nu dititipkeun geuning juragan Arjuna sok dititipkan cep. Oh, aya itu kuda. Eta aya nu juragan Arjuna bade ditamut. Eta ku si naon teh geuning kuda teh si Arga Puspa naon? Lain atuh Arga Puspa mah eta mah moal apa urang mah. Oh, moal nya. Nya eta mah si Belehem we. Oh, pergedewa teh nya. Pang digisik pananganna yeah. Namanya. Oh, bade nya kuda mang teh. Ih, cep ah. Oh, saya tuh mang emang. Saya sanu mang rek bari usaha gitu. Bari naon? Aya kitu menyana kuda ka itu pan mang kadrenten sewakeun kitu itu. Ge direnten teh sanu rumpak, lair ka mang gocap-gocap. Ya tuh mang itu ula. Ulan. Kadi eta bawa kuda. Eh, kabeneran dia kemawa kuda eta. Wah, alhamdulillah. Tuh. Oh.
Ari iya saha ye. Weh Adimas. Waduh Adimas. Nyana kuda namanya Adimas. Sumohon. Kece iya teh saha. Aduh. Iya Bapak Hanji bila. Cep cep. Bapak cep. Bartanya ku cep ah. Naon? Ajudan gitu. Iya siap musuh cep ya. Sana pun Adi musuh. Weh siapa musuh baru dicentang kumang ya. Temenan. Oh, mong. Ah, anu bade numpak kuda teh saha? Ieu si Hancip cenah namut. Kade da eta kuda batur. Wah, cecep. Geun bae, geun bae. Kira kitu percaya mang diseragem kieu. Eta eta del-del. Udel sae. Dah wala. Ah, teu teu. Ari mang teh aja teh lain. Oh, teu apal wae. Jubruk teu apal suh. Jadi kieu del. Ieu teh kaula teh rek miang ka lajang tengah ieu. Nya. Bade namut eta kanaraan STNK itu diperpanjang, Cep. Nah, udah emang kuda atau mang nah tenang STNK. Itu bisa, kajenting. Kuda kudu pakai plat nomor dong. Diwajibkan untuk membayar pajak. Iya nah, negara hukum ya, kada ya. Mohon kumamang, weh kumamang. Ah, naon. Nengan setruman, setrum. Hancip dia mengiliwuh. Del, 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 del. Wih, gisi paraban acar gitu. Ini begung dia kuda, Cep. Tuh, kumamang ngelelan, Cep. Itu yang kenalan, Cep. Aye jalubi Kang mah. Sigana mah ieu mah pikang, Cep. Nah, teu naon poena? Di poni, Cep. Jeung halisna mah geujeung dibikin ditato teh halis teh. Anjing atuh-atuh mah. Geraye neng mane ngiring. Aah, mane hayang nyobian abdi naik kud-kude neh ah. Kuda kud-kud. Teh teh mane sigana teh abdi mah resepna naik kuda teh acreug-acreuganana. Alam kepina-pina teuing kadetong tarik teuing lamun abdi keur hamil mah mata kaguguran kaclok-aclok meureunan asa ulah dina bujurna nah atuh meneh kepina-pina teuing bawa abdi bawa cep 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 nah ini ya kan antep cenah ini tuh ya kabogo mah ih gusur kuncap gusur hadi kita nyanyi lah ayo iyo, tak iyo kuda, iyo malah kuda keretek yo. Duh, dah dah. Ush, nak itu serok kuda teh asal lembut ya. Oh, hampura dah, urang panganturkan ka melajang tengah. Hai, hai waduh. Ush, nak kuda teh gitu cep, mama. Kuda nanahan gitu, Cep. Ayo, tunggu lebang ngomong, ayo. Oh, bikang, Cep. Jadi kau lari ke apa nganturin kajurkan anung ke gaca, oke, di situ. Kalau diberi ketuangan, Cep, namanya? Ketuangan? Kok ciki, cekap. Duh, ngobrol. Ciki. Ngobrol, Cep, kuda. Duh, iya ayah kuda tegirnya. Iya mah kuda peragi pengagung ya, Cep, ya. Kuda peragi pengagung ya, Cep. Mang, nah, mang ya, kuda kuda, mang. Eh, keren ngobrol, Cep. Cep. Cep, Cep. Nah, di tempat-tempat omang teh galecok yang kuda itu. Iya, Cep, ngobrol. Bisa ngomong. Itu kuda ajaib gitu, Cep. Gitu, mang. Atau kuda mamalihan. Kira-kira ah, itu. Ayah kuda mamalihan kumah, emang. Oke, Cep, udah ngomong. Kayak kumang di urang tarus, gitu. Hei, dak! Itu kuda kunti mah itu. Nah gitu Cep. Hei. Hai watu. Tuh Cep, Cep. Bener mang bisa ngomong mang. Eh sotiri. Cici tanya ngarana sama. Oh. Mana itu saha da. Nami itu da. Tengok aku nih. Kalau apa nama hal sekarupa tuh nih. Gak bila-bila itu. Ayo pakai apa ya tuh. Panjang-panjang tuh ngaran tete. Ayo, ayo, ayo. Cangkul, hayang ini tuh hayang ngabret. Hayang ngabret. Hayang ngabret, asuh. Hayang ngabret. Cep. Emang? Biasa kuda iya nganggo uyupe, Cep. Nganggo uyupe, nah, nih, emang. Uyupe pecute, gini nganggo gitu. Oh, nganggo gitu. Oh, nganggo gitu, nih. Nggak, teh? Dibasakakan, nanti, nanti. Nah, dibasakakan. Celak aniti aswadipa anu gitu. Tah celak aniti aswadipa. Aswa. Aswa itu aswa. Kuda. Kuda. Dipa. Dipa. Dipa teh nusuk di beuleum nu seungit geuning. Dupa. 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 Dupa.
Dupa mah geuning. Mang ari mang apaan teu? Dupa teu terang nih. Oh, duka teh mah. Duka teh mah duka. Duka aya duka mah nu seungit mah. Oh. Nu seungit ting duka mah. Oh, dupa teh mah. Cep, meni cenah. Kadu maksudna. Jauh teuing cep atuh. Cep. Nah, mang. Untung make nu kitu ah asu-asuan. Eh, kudu kuda meresep atau mami gaga? Emang kepuka ya. Eh, emang ada emang nupak kuda mah nih dina gamelan masuk dipakai iya nih gonjing. Gonjing? Hah? Kuma teh? Nini nini nino nana una nina nuni. Ah, entong tu jep kuno atau mah? Kumaha? Nuaya nak tu? Kumaha? Kuda ku lari kencing 7 poe 7 peting terdahar tengi sing tapal tenjo jadi daging lintuh kuda tu jep. Itu atau? Kumaha kumaha? Kudangku lari kencing 7 poe 7 peting terdahar henteng ising tepalet hejo jadi daging tuh bedeg awak kudaku lari kencang lain kencing ih kapan beri pipis sudah teh pipis itu cep oh mang cep mang paling sepi mah naik kuda atau naik ojek wah genahkan naik kuda tuh cep naik kuda lu no deh, ting. Pan ari naik kuda mah kanaraan ini mesti kanaraan iya mah pan iya nge bahan bakar ge cep. Ku yukut atu. Yukut dan yukut. Makayu. Makaye. Yukut. Ya abis mau main terus. Pan itu kuda bikang. Bikang. Mending cedadeh temen kuda. Oh cek mang mah mending kene kuda cep. Nah. Wish. Kuda mah cep. Rada iya bergoh cep. Bergoh. Gas tengdir dulu kan. Siapa masih gitu bayar. Iya cep. Aduh telkan templon ke kuda ampun. Iya ekor kuda pujur unang ke templon ke kuda. Kalau kan tua toel wai hayu tuh. Lain kan. Ayo liur bro ya. Kuda tukul kalau baca cengiran pisan iya mah. Punten ah dah. Antur kau lah nyomatnya. Sok atu. Merean kuda. Aduh, merean cep kuda cep. Ya mohon. Kujung sok atu. Aduh. Lu ajeng ya hansip tunggang jaran. Kilatan sakatigas kumangsa bangus lampahe pun ia hancip anu bakal ngajug-jug melajang tengah nyata bakal ngabujengan Raden Gatotkaca salah kelurah tamtama nagara Amarta. Sariusnya eta di tengah leuweung. Aya hiji begal tukang ngabegal jalma-jalma anu ngaliwat ka ieu leuweung. Anu kiwari ti kaanggangan paratos katingal ieu hancip anu tunggang jaran ngebut lir tatit kayana. Sagala didupak, sagala dibadung. Warung seueur anu marudul tukang baso oge sami nya eta
kadupaku ieu hancip anu nuju tunggang jaran kitu kaayaanana dina waktos ayeuna. Ieu begal kiwari ngapedegah di satengahing marga. Pada neraka to mangwas pada neraka to pada tumarangan waspada neraka ton pada tumarangan ampuh hengkang samya ngalaga satengahing marga satengahing marga pinasti ya karasa yang widi kebeneran deh ayah jelemaan ngulamprang ka dia geus lila ewa jelemaan ngulamprang ka tingali tunggang jaran. Bisa nyangu poyo aing. Bisa nyangu poyo kabeneran. Itu muat pejabat anu naik kuda tuh. Ngan ditingali-tingali teh sagala dupak. Sudik jalan di tengah kasisi we yeu. Tamaban ka dupak. Warung ancur. Tukang sate ngajengjehe. Tukang baso ngurulung. Waduh. Ayo tukang warteg gerudula kayaknya mudah rela jeung eta. Waduh, luar biasa. Bener ieu mah pejabat anu bakal datang. Iya, kabeneran ku aing ngaliwat ka di bledog ku aing sia. Di bledog ku aing. Ha? Eueuh jalma anu bakal bisa mentas ka ieu wewengkon saat sareng mere harta kakayaan ka aing. Iya. Dah, ku aing rek nyumput di satu kangen tangka cikur aing. Hayang nyawa aja aing. Letik tingnya. Letik ting tangka cikur mah. Tah, eta mah rada gede seutik. Tangka toge mah iya, beneran aing. Hansip anu kiwari tungkang jaran ngaput nirtati kayaan nane upami dina mobil makin ten-kinten 100 km per 10 jam atu laun barang ngaliwat kaya wawangkon di baledok dia hansip atu kuda nanga jengkang kayaan nane. Nafsu ngaguduk-guduk amarah teka wadahan ia hancip berem mata na kacolok kayaan ia hancip es tuning benuk. Woi, mulut, woi. Arawas, awas, woi. Oh iya, woi, kelaksonan, woi. Arawas.
geus hansip di paledok kuil pekangan cengkang kain wak. Kaget dengera haningali. Kaget dengera haningali. Ningali ingkang som prapta. Ajar sahan wani maledukai ha mending ngebletuk kana sarang di ditedek nyara ringkas ya tu tukang rujak kakak sih teh nyaho reman sih teh montong ti tukang sawani mah diharap urang ajar sih teh di cebu klaksonan kapak cecelowo man walek haralek sia di gang wes aduh. Tukang baso kalau kamu rohok, atau ngukur rohok baso nasi. Nu maladong, kadias ya, lamun jurik ngajirim sih, maupun teh tadah kau ini. Hei, nu maladong, kadio, kek, pe. Sik. Bagat ku amak ke. Mang jadi kieu ye. Atel kan leher ye. Kek. Kek. Pu. Lo cik ciruh nege. Hoi. Sa samane. Kan. Lo matuk sesorian, hoi. Hen ngale ketek, hoi. Mugi cik sesori keluar sia. Mun wani mah keluar sia. Cicilu gedukan boting jenu ebe amrun. Hei bangsa manusia. Shhh. Shhh. Asa wawuh. Tergos gitu. Ulah kaget ya ay bangsa. Ulah kaget teh bangsa manusia. Rompes. Nadai mula kagetan semurasun. Oh, aman. Asa wawuh ya, asa kenal abdi mah. Asa kenal aku mah apa naik ditergos. Si wa itu wa. Wa nanang naon. Buating wa, si wa itu. Lain. Hei. Urang mana maneh wani-wani ngaliwat kayu wongkon. Hah? Itu apalun merenan pir aku atuh. Bahasa haritas gini bahasa jadi tenaga kerja di luar negeri gini kan. Sami. Itu nanti, saya tahu bisa jelma teh. Sami ditergos itu teh. Isi uwa ya. Eta mah make cadar belugu. Weh. Ya, lamun mana yang nyaho aing bega. Wah? Bega. Olah ayak gitu karena kesenian teh resep nanti. Jadi gulang-gulang itu teh. Sengiringan upacara adat teh. Aing bega lain gulang-gulang kurajar. Wah? Bega. Begal teh. Boga harta kekayaan kuai kadi gensia. Tadi bikin kuai ini payahan kuai. Weee! Ayo mana weh teh senes atuh senes begal atuh. Begal mah terlalu keras. Tukang rumpus rampas gitu. Upami ayah harta kekayaan teh dirumpus rampas. Ya dengekin. Gablek harta kekayaan almane. Romar. Almane hayang ngaliwat kadi. Hayang selamat. Gerebikin harta kekayaan mana doain di awak mana? Pasti mana pejabat? Wih, apa? Apa wae kena seragam yo? Apa kena seragam yo? Ari rong mari maya di bumi rong mari pinu. Lain hayang lo mari, aing mah hayang harta kekayaan an dibawa ku mana? Dipikir syukur, tadi pikir dipayahan sedepoyan mana ku kaula? Tekengeng itu keras, tekengeng dosa.
dosa tuh gitu. Tuh, ternyata aing mah dosa. Nu penting harta kekayaan mana bikin ke aing. Hah? Hei. Sangar mana? Allah tuh apal tinggal dina dada iya. Aja tuh. Eta malin mas, enggak nyaho. Sana sih nublah dia, nah tuh nublah dia tanyumput tuh. Uwe. Ayah kupat lot sih. Kupat lot kemang diri di seratan tak. Ya, rek dipikir mah eta harta kekayaan. Hah? Keheula sakedap wa. Isya wa goblok. Is. Pede pisan mentenya hosia wa ka emang leseh teh suan aing. Ih, janten didinya teh begal. Begal aing. Begal mah kedah janten begal syariah ku jaman kiwari mah. Maksudnya mah yang begal syariah. Sopan santun, DPDP hanap asor. Kak gede-gede jarum sapotong teteh. Kade, bisi dosa lain naon. Ah, paduli aing mah. Boga naon mane? Ha? Ish. Kuda ge kengeng nambut. Kuda ge kengeng. Ah, teu mungkin saya nu mikeun kuda. Mane teu mungkin jalma biasa lamun anjeun. Teu bawa harta kekayaan mah. Katempo anjeun tunggang jalan. Oh pasti, pasti. Margi, Hansip, Bade berkunjung. Beka mana aja? Ke Melajang Tengah. Bek naon ke Melajang Tengah? Apaan badi nepangan Sinatria di Melajang Tengah? Saha? Raden Gokaca berkutisiun. Anu gaduh. Aima wakasian penting kadikan harta kekayaan. Apal gagak kerancang? Nu anju nanana teteh. Tuh aima lamun gagak ngelakna suhunan apal aing? Oh, eta mah pemit malam cuma kaliwon teh mah. Upum wis sumping ieu. Ya, rek pikeun mah ulah loba carita sia. Segedap tenang. Dipaehan ku aing. Hei. Dilemesan ku aing, teu bisa dilemesan sia teh. Ti. Nyiduhna ponok cep. Daya ciduh ye mang, jejerowokan teuing mangna. Sia teh. Begal. Teboga pikiran keur usum kieu teh sakieu usum werit. Rek ngabegal naon sia teh ka aing? Nyaho sel jelema beunghar. Tingali tina bajuna ge saregem. Tapaleun. Aing ge digaji ku Pak RK teh sataun sakali sia teh. Aing jadi pejabat ngadirikeun sorangan. Kampanye sorangan, seragam ge ngaput. Sorangan. Tah ieu label-label sih teh. Nyeun sorangan. Di sablonan ku aing mah. Kurang ajar sih. Wah, teu mungkin pokona mah sia. Maneh boga harta karun. Kada geus sia. Hey, gal, dangukeun gal. Tau gagal. Mun begal. Ponokna teu canakna gal. Ai maneh, naon teh ajib? Anci. Naon cip? Tah, pomi kitu saliran yeuh. Saliran yeuh. Yeuh dengekeun. Si lain cicing dinu tiisen kieu rek ngabegal mah bebeunangan aduga-dugan ge. Ya, lamun ngabegal aing ngabegal di mana? Dinu rame dinu haneuteun aing mah teu kudu ngabegal asal aing hajat cicing dinu rame dahar-dahar mah geus di tangan sia teh. Sia mah ngabegal teh dinu tiisen kumaha? Ya, dengekeun kumaha hancip. Dibikeun harta kekayaan cek aing ayeuna salamet dibikeun paragat teh wae ku aing. Eh, dengekeun dibasakaken koe lanang aku lanang rek perang sataun rek perang saminggu rek perang sajab rek perang saminggu hai jeng aing diadu dinu lega siap dia mentong dinu mentong dinu tiisin dinu lega hai jeng aing ngarep bari lupa apa kon wani marang aku ora wani dening apa ojo ojo naon si teh jeng ojo. Apaan paling makan bahasa Jawa? Orang wani dening apa? Ayo ojo teh naon? Ojo teh hayu. Siteh, ditu ge mang ojo siteh. Kurang ajar sebener mari. Ayo. Bisa kasakakeun dik sakula berja. Dik sakula. Sakula pawan. Racalanap nempalan jua prok anak-anak tunggal anak-anak. Aci bulat tegal maju si Hajim. Ayo. Maju sia. Bosan nang.
Apo silira ning kura ale. Ajar gelut di situ si kalah nyanyi. Lain nyanyi. Tengah dengar di situ lamun perang kru gitu, lamun gelut kru gitu. Ojo are. Bonek. Ojo ojo we. We. Sok kayangnya hosia. Maju. Sok sia mane maju. Berapa patkeun sampai payah awak mane? Mane panggilan anu maju sok. Ku aing ditakis. What? What this? Beakeun. Beakeun. Aing meunang guru ti kulon beakeun. Beakeun. Hebat jilma. Ti kulon atuh aing melain mesinna sia ti wetan. Sete. Kapur. Ngeus. Pilih kulit nu ipis, pilih tulang nurungan. Sakali deui hayang nyobeakeun. Mus. Acan. Acan. Aduh. Siamanya an. Kakara umur-umuran jadi ansip di tengelan ku begal. Mundeke maneh ku aing di tengelan dibawa ka pos. Kalau ka aing nu disiksa sia teh. Weh, kalau rupasna. Cep, namut senjata cep ya. Gunakan ku manggil. Di dia emang beri bertinak ya. Hah, rasakan saya tinggal ikan. Aing itu apa lah, aing mau kegenir ya. Nanu kita cep ngerang itu curuluk no. No, cep. Curuluk. Rasakan saya. Ayang nyaho. Sok saya, kali ya. Hoi, gal, hoi. Gal, maju saya. Kali ya, mentong sesaling keran saya teh. Hoi, gal. Wah. Apal ieu naon? Heh? Ieu naon? Kadu. Teu geuning. Manya kadu cucukna gede sia teh. Jeung naon teh da? Ieu teh nu kieu teh gegendir. Gegendir. Ulah dibohongan publik. Gegendir teh naonana gegeuwek. Tah, mun kana gegeuwek-geuweuk kitu mah, kada geus sia-sia cing deukeut sia teh. Kada urang dagoreh nya hulu sia teh. Sia teh ngan kitu wae. Begitu ke begitu dia teh begitu dewasa sia teh omong-omongan teh. Oh, teu beunang goblok sia. Acan. Margi upami senjata ge dikeceng tara cuk jol beunang. Sakali ngeplos heula, plos. Kadua kali. Plos deui. Katilu kali. Deui plos. Kaopat kali. Plos deui, Cet. Kadis ya. Kadis sing deukeut sia teh loba bagurau sia kita. Rasakeun sia, rasakeun. Sia. Ya pus. Rasakeun sia. Ya pus. Ya pus. Ya pus. Utah atuh. Ai sia teh utah, utah sia teh teu kompak sia teh. Utah sia teh. Mih nu 7000an, 8000an bae rada seueul kana angan sia teh. Siat, siat tuman. Karasa. Eta, nuhun cep, cep. Aduh, cep madina kuda teh senjata teh kumplit ki. Aya keneh waturan geuningan. Aya keneh waturan. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang. Intip tuman sia. Sok kareu sia. Bontong hiji-hiji kabeh ku aing diantay aya nama sia teh. Woi! Begal! Hei! Begal!
Adio, mantong hiji-hiji siya teh kabe, kadario siya teh. Ay, begal teh tinggalayan gitu siya. Kada siya. It. Iya! Tungan siya. Oh, iyo, murah bekas. Si Jabri kong, si Jabri. Engkang. Engkang. Bina-bina teh engkang, anak. Arah, kau lama disangka begal menikah natongo ngabret engkang, tulungan, aduh, ayah pacar menik itu jahat abdi menikin kadi babuku bandring, hei pacarnya nahaun diputuskan si kuaing mentega gerabagan siate balik kanan pacaran yang siangan ukur ngobokung kua siate tuh arahin anak siang si pangsip gelo siangsip gelo siate aing meninggal juga karena ulu angan kan nyelak iya hari ini tadi tenggelan kukun itu yang utai abdi meni nyelak iya basok menganing 3000 marah itu seni. Rek utah negara nyumput teh di ditu mah di dieu bisi katingal ikut sarana. Weh, cager mani. Mojo. Kumaha manis cager? Atuh nyaho, oh, orang cager. Gening itu centik nah alis matanya gitu. Ing wae juriga. Ai manis cager. Cager. Eh, tak kumis segede waduk gitu. Woi. Hei siang enggak logat ngomong teh. Pain urang masuk latihan. Latihan kumaha? Ayeuna teh bulan Rayagung. Tuluy. Bulan Rayagung kieu mah keur seniman seniwat di teh loba ditabuh ku nu hajat. Panen. Oh, panen. Heeh. Oh, jadi mane teh seniman? Heeh. Seniman naon? Seniman wayang. Nayaga, sinen atau peralatan? Ngahina goblok sih teh. Ya, di mamana oge nu budak mah dalang. Beh, ajing ah. Mit amit sia. Doraka sia ka kolot teh. Main sia teh dalang. Heeh. Muridna bapa mantan lurah Asep. Muridna bapa lurah dalang Asep. Heeh. Lah, moenya sia. Eh, sia mah belegung. Yo, yo, hei, dengarkan. Naon? Di mana dalang mah sorana gede, gentem, siapa jeng cempreng, jeng beke, siate? Nah, di dia manete ulah nepi karasis. Maksudna rasis kumaha? Tong nempokan fisik, masalah gentem itu iya mah ya, jelas mama ayah nu resepun ayah nu hento. Gitu teh. Oh. Dah loba dalang teh sorana leutik tapi ngawayangna payu. Gitu teh. Oh. Oh. Yah, sia. Eh, belagu sia mah. Cik lamun heueuh maneh dalang. Oh, oh. Apa si lain kakawen? Nya apal atuh? Sok kakawen. Kakawen naon? Syaur Nira. Bisa teu? Bisa. Dina Salendro, dina Pelok, dina Sorok. Kumaha maneh we? Dina Salendro, dina Salendro. Heeh. Saun Hira? Heeh. Kumaha mimitina teh? Nah, make jeung nanyakeun mimitina, apa sih teh dalang? Abi si pohon, aing pohon deui. Geus lila teu nabeut. Geus lila teu nabeut. Iraha teh nabeut? Taun kamari we keur Rayagung. Ampun. Panggungna teh menceul we sataun sakali meureun nya tunji. Malah teu Syaur Nira teh kieu. Iya Syaur Nira. Duh, sok. Serupan. Syaur Nira tan anak panjang. Cinenggih sabda uningan.
nasi Indomie seleraku. Nah, sudah kena Indomie. Lagam siana, belegup. Salahnya? Salah. Aduh, dah ini kelapar itu dah. Kumaha meutina teh? Cek aing oge tina ieu. Saunira teh tina opat. Dengekeun. Neng, neng. Tah, dengekeun. Barang ieu. Neng, nong. Da di di da da di da mampu tuh. Oh, udah siap, meureun. Tina ti di du. Syaur nira tan anna panjang sinenggi halus mani anjing ini besok lala jawa yang aing mah ngopi teh syaur nira syaur nira asup tuh asup tanana panjang ajik lain aja halus gitu sih teh sinenggihin sabda uni ah siapa tenepi atuh dah geus teu make dan uing teu make saur nira langsung wae ngawayangna. Oh, terang pakai kekawin. Oh, lah, nah, dah dulu nonton mamu angkartiun. Penting malah lakon, weh, rame. Tarak, saya terang pakai kekawin. Ampun. Kawas dalang batara, kita terang pakai kekawin. Panggil je kekawin, terpanas diri segini. Esok atau kena cerita? Kat serius. Terok-tok. Serupa, ada dua nyinggit deh. Nah, dalang teh galak sia mah. Abong lain rombongan sih teh. Dapat ngebutuh masyarakat gede. Kat serius. Di negara Pringgandani. Sang Retna Ayu Dewi Wara Arimbi. Nyaeta kasumpingan Raden. Sete budak nge teh. Gatot Kaca. Gatot Kaca. Ya dalang pohoan sih teh. Baik. Nah ini kalau bapak ngebodoh jadi pusing aing. Kasumpingan Gatot Kaca jeung punakawan nyaeta anu beungeutna bodas anu gendut teh teh Semar. Semar. Jeung anu sireh nu aduh beureum teh Cepot. Heeh. Cepot Sidawala jeung Gareng. Gareng. Unira hangandika duh anyakin sada saeta arimi wah hate kembang soca musti kapola di pawenangan aduh anyakin jemat rekin anakin awaki aduh si ajik ajik si teh menyanakin jemat rekin main dah kata kasama budak rekin lebih dicampur baur kieu galuri ampun. Ya ka hareup diukna Ujang. Moenya ka Gatot Kaca nyebut Ujang. Kan bae da. Leutik keneh Gatot Kaca da ka anak. Lainungna kumainungna we. Kaca mimin sorakeun. Ka hareup trek. Brotong. Kuat ka ditambul kitu jeung sora kendang sia. Aduh. Eh, meh gede bayaranana ka aing. Diborong sia mah. Sora naon eta? Gatot Kaca ngagarem. Atuh cing gede atuh sia teh. Hah? Cing gede. Sora teh sora lege. Kieu. Gaula Gatot Kaca. Oh, kitu. Nah, halus maneh geuning. Kerek nyadar. Ah, tuluy cocan ku sia. Jadi kelep pamor aing meureun. Sok gedean. Kurang gede. Kurang. Gedean. Kurang gede. Gedean deui. Gedean deui.
gedean deui. Jeblok si teh. Siapa kawas entok nggak hos-hos gitu. Maing lah. Bu, ngaturkeun sembah pangabaktos ka unjuk mamahku tercinta. Aduh, monya gatel ka jebut mama. Gatel ka sama mamanya, orang Jakarta. Gatel teh gawe tuh mah. Ngaturkeun sembah mamah. Nuhun Ujang. Jeung saha Ujang teh cu? Kula teh jeung ieu jeung si sasa teh. Panakawan teh Semar. Jeung ieu Semar bener nangka. Badranaya. Heeh, maing. Badranaya. Aduh. Dada teuing wa Semar kapayun. Wa kapayun wa. Aduh aya anak jang. Ki Haji, ti goblok. Tepona karep teh. Aduh, ngaturkeun sembah pangabaktos. Nuhun aya anak. Cek saha teh? Cek Semar. Nuhun Bapa Semar damang. Damang akan. Wa ka hareup wa. Sawios cekap di dieu we. Amis budi. Teu Semar tapi ka amis budi seurip wa gelo si teh. Henteu si teh menjiwai teh. Nya. Aya naon ieu teh nuhun? Ke antos jeung saha Kakang Semar? Itu sareng pun anak nuhun. Jang karep jang pot karep jang. Aduh, ngahaturkeun sembah pangabaktos. Aduh, aye bapa hajat ayanya. Aduh, naha can nyawernya? Sia teh ka wayang jeung mata saweran. Paname beungar aingna. Ampun. Aya naon ieu teh gaduh. Ke daguan jang. Dola ka hareup si dola. Aduh, hayang lapana. Ngahaturkeun sembah pangabaktos konyuk dunungan. Mugia katampi. Nuhun dawala. Kamana si garing? Aya lapanah ieu, reng karep mana heng. Aduh anjing. Ngaturkeun sembah pangabaktos anjing. Ditampi nuhun, tadi tampi dipas jual deui ku abdi ka pasar anjing. Sia teh anjing loba sia teh. Apa si garing Makassar? Nya. Nuhun, nuhun garing ieu teh geuning. Riung mung pulung bongkok ngaranyuk di patempatan. Lir Pendra. Barang nuju raos kunem catur. Saprapkane pun Raden Arya Bima Alumampah. Arimi tingali aing bawa belut menang ngadamar. Cobek ku sia. Geus anjing ah teh. Kemana karep mah nya Bima ngadamar? Apa keur sengsara Bima na? Geus anjing dideuk ah. Tuluy keur mah. Tong. Wah, sama geuleuh aing. Gusti, kira-kira Nabi aya bahan maju. Aya ngan majuna ka Pambuyan. Oh, kemana karep teh ah? Keun bae tinggalikeun lah. Wah, dibawa sia-sia duit. Ada hirasan bae na ge. Nya. Sekarang. Sudah nira yang lu mundur bibit di wilayah.